Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات
يتفكرون بسم الله سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم وآية
فَإِذَا هُمْ والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يطع فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العلي العظيم الفاتحة إن الله وملائكته
يصلون على النبي يا وسلم وبارك عليه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله مانغا سر صلاة الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله فوسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله وكل بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله على طه رسول الله صلاة الله سلام على ياسين إلهي سلم الأمة من الآفات واللقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله على ياسين حبيب الله اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضانا وحصل ما قصيدنا اللهم صل وسلم وبارك عليه أخو الكلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Matur nuhun, syukron kathiran, jazakumullah. Mudah-mudahan udah awaskan ayat suci Al-Quran orang sadaya yang kabarokahan. Anggo khususna lembur iya sadayana. Makmur sejahtera sadayana, amin ya rabbal alamin. Salajengna sambutan. Sambutan anu kahiji insyaallah diluikeun ku wawakil di atas Nabi Sohibul Hajat. Pakarsana Kang Haji kasepuhan simkuring waktos nemen tepat nyumanggakeun. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Qala Allahu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahul adzim. Persana pangatur waktos, pangjajab acara anu kupribados dipihormat. Persana Bapak Kuwu Desa Banjarsari oge sareng sadaya perangkat desa anu parantos sami kupribados dipihormat. Para sepuh, miwah, para anom sadayana, ibu-ibu pada khususna anu kupribados dipihormat, anu parantos sami kempel di ieu haflah mubarokah. Tipayun sumangga urang bersyukur ka Allah Ta'ala atas segala nikmat anu parantos dilimpahkeun ku mantenna ka urang sadayana, khususna di paparinan kesehatan panjang yuswa. Dina kesempatan anu berbahagia ieu urang tiasa kempel jonghok paamprok dina raraga ngahadiran acara pangaosan anu disayogikeun ku Sohibul Bait kersana Bapak Ucup kalih Ibu Ara sakulawan. Moga-moga ieu acara berjalan lancar, hikmah, barokah kalayan urang sadayana kenging kamulyaan ti Allah melalui tolabul ilmi, amin ya robbal alamin. Salawat sinareng salam moga tetep dilimpah curahkeun ka Nabi anu mulia Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabat, para tabiin, atba'i tabiin, kalebet urang sadaya anu sami kempel dina ieu riungan, moga-moga aya dina ridona Allah Ta'ala. Para ibu, para bapak sadayana, simkuring di dieu atas nami Sohibul Bait kersana Bapak Ucup oge kalih Ibu Ara sakulawargi, tipayun ngahaturkeun nuhun anu saageung-ageungna ka kadang wargi anu parantos sami kempel, khususna para ibu-ibu sadayana anu parantos memenuhi tempat anu disayogikeun. Nu di tempat suklak siklukna ternyata mayoritas anu hadir nglinggih dina ieu tempat nyaeta kaum ibu. Pamegetna simkuring nyayogikeun 1% dari jumlah kursi anu aya ternyata masih kosong. Nya janten mabi kitu ku urang doakeun moga-moga caroge-caroge urang sadayana di mana aya pangaosan urang eusi tempat anu payun ku caroge-caroge urang, amin ya robbal alamin. Di kondang sari upami aya pangaosan lalu kursi anu paling depan ka eusi ku pamegat itu luar biasa. Naon sababna kosong? Karena pamegat di kondang sari biasa di luar. Ya, jadi upami aya nu dipayun pinuh ku pamegat luar biasa, ternyata kosong mah biasa di luar. Da ditajug oge sok biasa di laluar, nepikeun ka tajug oge karosong. Mabi doakeun melalui haflah mubarokah ieu, moga-moga kaum pamegat sanes teu aya dina paroek simkuring tadi ti palih kudul pamegat hungkul. Da biasana di luar nya geus teu sabios-bios.
Ngan iya bilih ibu teh cekap kursi, mangga di payun masih kosong. Mangga bios diisi ku ibu-ibu sadayana. Apunten ibu saga itu ajakan simkuring ka sadayana kaum muslimin wal muslimat khususna anu di wewengkon ieu daerah sumangga urang sami rumojong kana ieu pangaosan ngahadiran mirengkeun sakumaha anu parantos disayogikeun ku sohibul bait. Salajengna tadi tos didugikeun simkuring ngawakilan sohibul bait dina ieu wengi nyayogikeun pangaosan dikaitkan sareng syukuran ke Allah Ta'ala kudumeh tadi siang kinten-kinten salapan tabu salapan 30 parantos akad nikah pun anak anu jenenganana ayah dipayun araos bae nyaeta Neng Elvin sareng Teprijal. Alhamdulillah acara berjalan lancar hidmah dugi karengsena sehingga dina akdu nikahna dina kobulna calon mantu simkuring ayeuna tos janten mantu akadna lancar cukup sakali henteu dua kali katiluna. Mami kitu simkuring ayeuna syukuran ka Allah Ta'ala ngahadirkeun Syaikhuna Al Mukarrom ti Bandung nyaeta Kiai Haji Dai Nanang Qosim nyaeta ti Bandung SIKOM MM anjeuna selaku dai anu kalebet tos tenar. Malihan kadi oge panginten tos sabar kali eta duanya katilu sareng ayeuna insyaallah manawi kanggo wejangan ti anjeuna panginten berkenan kanggo di urang sadayana kanggo masyarakat urang sadayana moga-moga janten bekal sareng mawi kitu simkuring sakali deui ti acara sami sohibul bait ngaturkeun sebunuhun ka Syaikhuna Al Mukarrom. Lajeng para sepuh sadayana dinaragraga simkuring ngayagikeun pangaosan ieu hapunten anu kasuhun ka para ibu para bapa sadayana teu tiasa ngahormatan baik dina tempat atawa pisanis kantenna tangtosna simkuring teu tiasa nempatkeun anu sautami-utamina sehingga merenahna para ibu sugemana para ibu sadayana kirang berkenan hapunten anu saageung-ageungna simkuring nyayogikeun tempat dina poek atawa piduna caang sanes di wilah-wilah namun ieu mah kaayaan tempat ieu oge da di jalan parentos idin ti pakuwu kanggo nganggo ieu jalan sehingga jalan ditutup heula kanggo aya pangaosan mohon hatur nuhun pakuwu nya mun saminggu oge wios rame teuing eta ibu sadayana panginten simkuring dibujeng singkatna bae karena memang akang anu bade ngamasian wejangan parentos siap dirompokna sohibul bait tim kuring atas nami sohibul bait sakali deui pidoana moga-moga pun anak anu parantos didahukeun tadi enjing kenging barokah dina jodona awet kenging barokah anu maslahat pidunya wal akhirah jodo anu sakinah mawadah sareng warohmah. Ibu-ibu sadayana sakitu anu kapihatur ti atas nami sohibul bait saupami aya nu kalangkung anu teu kakedalkeun ku simkuring.